Si Peucang sareng Biruang. Aya hiji biruang coklat awakna lintuh. Manehna sok kataji lamun ngadenge manuk ricit di sarada nyanyi galumbira. Biruang hayangeun bisa kakawihan jeung heheatan tapi manehna teu mampuheun. Dina hiji poe manehna kalangsung di kebon deukeut pilemburan. Manehna hohokeun nempo budak angon anu keur hirup suling. Sorana halimpunaker. Biruang balik deui ka leuweung tuluy nyaritakeun pangalaman ka si Peucang. Hiji poe si Peucang ulin. Manehna nepi kana dapuran awi, kusabab manehna ngaso di tempat eta. Keur itu ngadenge rereketan sora awi anu lumayan halimpu sanajan teu halimpu kawas sora suling. Ngadenge kitu, hijil sipat jailna. Manehna boga maksud ngaheureuyan nyaeta si Biruang. Si Peucang lulumpatan neangan Biruang. Akhirna si Biruang kapanggih keur mandi di hiji talaga. "Cang, ieu urang ngeueum hawa kacida panasna." "Hei Biruang," ceuk si Peucang. "Apanan anjeun resep musik? Hayu milu ka kuring. Urang tuduhkeun konser musik alami anu halimpu pisan." "Wah, nu bener Cang, hayu urang indit." Ti kaangan Biruang ningali Peucang baru bangun keur niup suling tina awi. "Cang, tibatan kuring ukur nempokeun, ajarkeun kuring maen suling," ceuk Biruang bari ngadeuketan Peucang. "Heug bae, sok eulkeun letah anjeun, tapokeun kana sela-sela suling awi anu panjang ieu," ceuk Peucang. Peucang girung ngaheot ngarewoan angin. Teu lila ti harita angin hirup ngahaliwir. Cukup keur ngeundek-ngeundekkeun tangkal awi, awi ngareket. Nyepet tungtung letah Biruang. Biruang ngajerit nyerieun untung manehna ngancang betot letahna. Si Biruang sadareun dirina geus dibobodo ku si Peucang, tapi manehna teu ambek sabab reketna sora awi teh memang kadengena halimpu. Biruang nepi ka sare tibra ngadengekeun sora awi rereketan anu kadenge halimpu.